Bismillahirrahmanirrahim. Wa yahrumu sareng haram balaya sihu balik teu sah naon tazwiju mautu atihi ngawin amat nu geus diwati ku malik ail maliki tegasna nu bogana qabla mudi istibroin samemeh ngaliwat zaman istibro. Naon sababna hadron karena rempan sieun min ikhtilatil ma'aini tina campur cimani dua. Haram malahan teu sah ngawin amat nu geus diwati ku nu bogana ku sayidna samemeh melewati istibro. Jadi kudu diistibrokeun heula tong maka dikawin. Naon margina hadron min ikhtilatil ma'aini nu dipika paur bisi campur cai dua. Cai ti suami jeung cai ti sayid. Amma goiru mautu atihi anapun ari amat nu teu diwati ku malik. Paingkanat lamun bukti ieu amat eta goero mautu atin can diwati li ahadin ku hiji jelma oge palahu mangka wenang ka malik naon tajwijuha ngawinkeun goer mautuah mutlakon barina mutlak. Kumaha lamun eta si amat can diwati kusaha ku malik ku sayidna meuli amat can diwati tah lamun eta amat can pernah diwati ku sasaha lain ku sayidna wungkul kudu ngajualna teu pernah palahu tajwijuha meunang pikeun sayid ngawinkeun eta amat mutlakon barina mutlak. Kumaha mutlak rek dikawinkeun ka mustari pek ek dikawinkeun ka saha bae boleh gitu. Lamun bener can pernah diwati. Au mautu atagoerihi atawa diwati kulian malik palahu wenang ka malik naon tajwijuha ngawinkeun eta amat miman kajelma al mau ari cimani eta minutin mantu. Kumaha lamun eta amat miliki jelma teu diwati ku batur tuluy reuneuh boleh dikawinkeun tah kanu ngareuneuhanan mah rek bae. Wa kadanya kitu miman al mau minhu min gori kalian man malahan dikawinkeun kanu sejen ge mangga. Ai geus yakin reuneuh mah. Ingkana lamun bukti naon al mau cai eta goero muhtaromin teu dimulyakeun teu geus zina amatna ta ieu dalil meunang ngawinkeun jelma anu reuneuh tapi tina zina rek dikawinkeun kanu ngazinahanana rek dikawinkeun ka batur tapi awas eta anakna kudu dicirian teu bogaeun bapa tetep sanajan dikawinkeun kanu ngareuneuhan. Dina kitab Bugiyah tasihu nikaul hamilah minazina sawaun kana sawaun lisani au ghairihi sah ngawinkeun nu hamil tina zina rek dikawinkeun kanu ngazinahanana atawa dikawinkeun ka batur dengan catatan anakna lain teu tegasna anakna teu boga bapa cirian we. Tah ge lamun si amat diwati tapi goer muhtarom berarti henteu halal
Cina reuneuh ku gustina dikawinkeun ka saha bae oge rek anu ngareuneuhanana rek batur. Au madot atawa geus ngaliwat naon muddatul istibro waktu ngaistibrokeun minu timan atawa geus beak waktu istibro pe kawinkeun. Walau atako lamun ngamerdekakeun jelema mautu atahu kanu diwati ku jelema. Palahu eta wenang pikeun jelema naon nikahuan nikahna mautu bila istibroin teu kudu diistibrokeun heula. Hiji jelema ngamerdekakeun amat boga manehna ngan geus diwati. Dikawin we ku uing kagok geus diwati pek bae teu kudu istibro heula eta. Ke kumari istibro teh. Wa huwa ari istibro, ail istibro tegasna istibro. Lidati akroin pikeun anu sok anu ngabogaan sucian eta haedotun sakali haid kamilatun nu sampurna. Pala takwi teu cukup naon baqiyatua sasana haidoh al maujudah nu geus aya halat ta'wujubil istibro dina tingkah wajib istibro. Tah ngaistibrokeun teh sina haid sakali. Begitu haid satu kali entos eta istibro. Boleh dijual, boleh dikawinkeun. Sanajan lamun dijual ku pembelina kudu istibrokeun deui. Lamun ek pakeun mah. Jadi kudu haid nu aya anu can aya gitu tanya. Keur suci tangke begitu haid lamun keur haid mah ulah dihitung. Daguan lah suci ke haid nu kadua gitu. Walau watoyaha lamun ngawati jelma ka amat pil haidi dina nalika haid. Pahabalat reuneuh amat minhu ti jelma. Paingkana lamun bukti hablu eta qabul lamun dilahedi samemeh ngaliwat pangsa eutikna haid in qatoa narima pegat naon al istibro wa baqiya tetep naon at-tahrimu haram bilal wadi nepi ka ngalahirkeun. Hiji jelma ngawati amat keur haid diwati. Keur haid diwati. Tuluy reuneuh pahabalat minhu. Atuh keur haid diwati tuluy reuneuh. Salam. Lamun jelma ngawati amat keur haid tuluy reuneuh ti eta jelma. Lamun kabuktian reuneuhna memeh ngaliwat pangsa eutikna haid tegasna memeh ngaliwat sapoe sapeuting in koto al istibro. Mangka pegat istibro wa baqiyat tahrim ilal wadi. Tetep haram teu meunang diwati nepi ka naon? Nepi ka ngalahirkeun. Kama saperti perkara habalat reuneuh amat min watihi tinu ngawati na jelma. Kama saperti perkara habalat reuneuh amat min watihi tina ngawati na malik. Wa yari amat eta tahiratun keur suci. Wa in habalat lamun reuneuh amat ba'da mudi aqolihi sabada ngaliwat pangsa eutikna haid kapa mangka cukup bil istibro dina istibro. Kapa mangka cukup mudi aqolil haid aqolihi bil istibro na istibro. Limudi haidin kamilin karena ngaliwat anu sampurna lah kamat qobla lamli memeh reuneuh. Tuh saperti amat reuneuh tinu ngawatina ti maliknya. Bari diwatina keur suci. Lamun reuneuhna sabada ngaliwat pangsa eutikna haid cukup dina istibro ku haid nu eta bari sampurna. Memeh reuneuh. Kudu diistibrokeun deui. Walidati asyurin kanu ngabogaan bulan min sogirotin amat leutik aw aisatin atageus saat haid eta sahrun sabulan tuh. Ngaistibrokeun lamun nu teu ngabogaan anu teu ngabogaan akro tegasna nu ku bulan misalna amatna leutik keneh. Tah eta diistibrokeun sabulan. Atanapi amatna geus saat haid istibrokeun sabulan. Walil hamil jeung kanu hamil
la tu tadu teu diidahan amil bil wad'i ku ngalahirkeun abi wad'il hamli tegasna ku ngalahirkeun reunehan. La tu tadu tong diidahan hamil bil wad'i. Oh lamun nu keur-keureuneh cenah tong diidahan ku ngalahirkeun cukup ku sabulan gitu. Waya ari hamil eta alati amat hamluha ari reuneuhna amat eta minasina tinasina lamun reuneuh tinasina mah nya teu kudu ngadaguan ngalahirkeun di istibrokeun teh boleh dikawinkeun asa sabulan we lah. Awil masbiyatu atawa nu ditawan alhamilu nu reuneuh atanapi meunang amat nalika keur perang keureuneun sabulan we istibrokeun. Awilati atawa yari lati eta hamilun reuneuh minasaidi ti dununganana wazala leungit anati said naon pirasu amparan said biitkeun ku merdeka tuh tanapi reuneuh ti dununganana ngan kudunangan diperdekakeun keur-keureuneun sabulan we. Sawaun sarwa bae alhamilu ari nu reuneuhna eta almustaladah amat mustaladah wa ghairu walian mustaladah eta wanuhu ngajurukeun hamlu ay hamil eta ketangnya. Walil hamili latu tadu bil wani amat anu reuneuh nu teu diidahan ku ngalahirkeun pokona mah gampang eta mah nga istibrokeunana ge sami wanuhul hamli babari anu keur-keureuneeh bari lain naon mah lain tina zina lamun reuneuh tina zina mah teu kudu ngadaguan ngalahirkeun. Parun ari eta hiji cabang lawistaro lamun meuli jelma na wasaniah kasaupamana amat wasani au murtada ta amat murtada paadot wasaniah sumabada firogil haid tuluy sabada reng sehed au pi asnain na tengah head wa mislu eta pantare dasaru ari bulan bidatil asub nu ngabogaan bulan aslamat Islam ieu wasaniah lam yakfi teu cukup naon aya duha headna ieu wasaniah nawa atau bangsa head pil istibro dina istibro dia nau sanyana head eta layas takibu teu ngiring-ngiring ieu head hilat tamatu kana halalna ngalap suka. Hiji jelma meuli amat wasani meuli amat murtad tuluy head sabada reng sehed atawa keur tengah-tengah head termasuk meureun lamun diistibrokeun sabulan ataker tengah-tengah istibro manehna Islam kafir wasani eta kafir murtadah teh teu cukup head nu eta ata bangsana head lamun ku bulan dina istibro jadi anger engke geus saat head atanapi misalna eta awe geus head tuluy Islam dagoan ieu sahead deui kitu teu cukup head nu eta naon margina li annau la yastaqibu hilat amatu sabab head nu eta teu ngabadaan kana halalna ngalap suka. Jadi lamun meuli amat wasani jang pakeun kafir wasani ai geus dibeuli head ai geus beres head Islam dagoan deui sahead deui kitu hayang halal alladzi anu wariladi etal qasdu pamaksudan piti ipil istibro dina istibro. Watu sodaku dibenerkeun sal mamlukatu amat bila yaminin teu kudu sumpah pi kaulian ucapan amat itu geus head abdi. Neng tos head parantos tos beres deui percaya teu kudu disumpah. Lianau senakalakuan eta laya alamu moal nyahoeun eta layu lamu teu bisa dikanyahokeun head lain anau cenah head gitu eta layu lamu teu dikanyahokeun head illa minha kajabati mamluka da malain apalin kana head kecuali anu headna wa haruma haram pi ghairil musabbiyati dilian anu ditawan naon tamatun ngalap suka walau binawi nadrin sanajan ku sopan ningali bisawatin kalan sahwat wa masin jeung nyabak qobla tamamil istibroihi samemeh campurna istibro li adaihi karena nganepikeun tamatu ilal watil muharram kana wati nu diharamkeun
wali timali ana itimal sanyana goero musabiyah eta hamilun reuneuh bihurin kuno merdeka kena palayasiu teusan naonna ubayuha saupamana ngajualna ieu naon ubayuha saupamana ngajualna ieu goer musabiyah. Haram lamun amat lain menang nawan menang meuli menang naonnya ngalap suka ku saupamana ningali make sahwat cubuk cabak memeh sampurna istibro kumaha lamun amat musabiyah amat menang nawan boleh lah dialap suka eta mah saenakna sebab pernah begitu beres perang aya nu kabagian ayo ting cerpot hinu nyariun talamun amat lain musabiyah mah menang meuli itu ya keur dina waktu istibro teu meunang dialap suka salian ku jima oge naon margina sabab bisa nganepikeun eta ngalap suka kana wati nu diharamkeun da can istibro kadua ihtimal buating eta amat teh reuneuh ku jelema nu merdeka di mana amat reuneuh ku jelema nu merdeka teu sah dijualna naam bener kurima tahilu halal lahu ka man non alkohol wah nyepen biha ka goer musabiyah tapi nyepen mah teu naon amma pil musabiyah napon dina amat menang tawanan eta payaru muharam non alwatu ngawati lal istimta'u teu haram ngalap suka bigori kulian wati minta bilin nyata nyium wa masinnya baktu lamun amat menang nawan nu haramna teh diwati ari dialap suka mah pek wae dicium dicabakan pek teu naon lianau salam eta lam yuharim teu ngaharamkeun nabi minha ka musabiyah goerohu kana lian wati ma'agolabat ibtida ieu ayuni serta ngalindih malentrongna pirang-pirang panon wal edi jeung leungeun ila masil imai kana nyabak ima amat siaman sumawana al hasan kan halus gitu teu dilarang ku rasul ngalap suka lian wati sabab panon mencrong kan geulis mah komo amat geulis mah wah tingkal cerong sebab bejana Arab mah sahwatna teh lebih besar sabab nu dimakan kan daging we bejana urang Arab mah kuateun junub sapeuting 8 kali aduh waliana ibn Umar radhiyallahu anhu eta qobalan yum ibnu Umar amatan ka amat waqaat keuna ieu amat bisami dina bagian ibnu Umar min sabaya tina pirang-pirang bin sabaya otos ti pirang-pirang tawanan negara otos aduh negara otos mah cenah kareulis awena Ibnu Umar kabagian amat langsung we ditangkep diciuman ku Rasul teh dicaram walaqom ilukeun salmawardi wa geru bil musbiyati ka amat nu ditawan pilil istimta dina halal ngalap suka bi ghairil wati kulian wati kulaman kasabah amat la yumkinu nu teu kongang naon hamluareun aman kasobiatin seperti amat budak keneh wa isatin jeung nu geus putus tina haid wa hamilin wa hamil min zina tina zina tuh malahan Imam Mawardi milukeun ka amat anu teu ditawan gitu. Dina halal ngalap suka kulian wati sakabeh amat anu teu kongang hamil seperti budak keneh atawa amat nu geus saat haidna geus kolot atanapi amat nu reuneuh tina zina boleh dialap suka tapi ulah diwati parun ari eta hiji cabang latasiru teu jadi samatun amat eta pirosan amparan disaidia ka Gusti amat ila biwatin kajaba ku diwati minuti said pikubuliana kubul amat eta amat teu jadi pirosaid kecuali lamun diwati mun diwati mah jadi pirosaid eta boga anak geus amat mustawaladah wa yulamu dikanyakeun naon dalika wati bi ikrari ku ikrarna ieu said bihi kana wati au bi bainatin eta ku saksi pain waladat lamun ngalahirkeun ieu amat lil imkan karena kongang li imkaniman karena ngongangkeun jelema li imkani karena kongang min wati tina ngawatina itu said waladan ka budak lahiqau mangkamilu ieu walad ka said wa lam ya tarif sanajan teu ngaku said bi kawalad di mana boga anak eta amat tapi kongang diakukeun ka saha kadununganna ngan kadununganna teu ngaku pilu kana kadununganna sabab sabaraha bulan dia meuli amat dijawab punungan satahun kongang satahun mah boga anak sanajan teu ngaku wayahna eta pas
faslun bin nafaqah. Bagian salah sangka. Bismillahirrahmanirrahim.